memorian, memorian zaman bareto. Urang ngalamun deuh mah. Nah, urang nyadina pan anu kukuring kukuring. Siap, siap. Setuju, setuju. Oke. Ya. Urang nyadina ya. Siap. Pak, bentar sebentar. Domat ieu lah. Teu lila kepe. Tos domat mesan bapak. Sepi tenang. Domat teh di paraban kukuring kukuring apa aja saya siapnya apa orangnya di sini apa urang mah apa siapnya domat teh di paraban kukuring kukuring domat teh di mandian kukuring kukuring domat teh di kandang kukuring kukuring lila lila jadi rene lila domba teh di paraban kuring kuring domba teh di mandian kuring kuring domba teh di kandang kuring kuring lila lila jadi rene sabar lagi di domba sabar lagi di domba mana bekso eta mah tuh ya mana mah kuring kuring rasakeun kumaha domba teh di paraban kukuring kukuring domba teh di mandian kukuring kukuring domba teh di paeran kukuring kukuring lila lila jadi rene eta parangna ngawal da kumaha sia sia nu ngareuna ha kumaha sih kumaha sih sia mah palena cukup kukuring ulah loba nanya jadi pas loba palaba loba kukuring, kukuring. Oh, itu syukur. Kukuring. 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 Lamun urang ngadongan atuh kana.